Wakil Gubernur Jawa Barat Uu Ruzanul Ulum miharep Presiden Joko Widodo ngadegkeun Kementerian Pesantren dirina geus sembrakeun eta hate ka jalma nu dipiwanohna di Jakarta boh ti papada partai boh non partai. Uu miharep jagana Presiden Jokowi ngalakonan reshuffle kabinet ku cara mucungkeun Kementerian Pesantren. Nalika diwawancara di Kota Bandung, Poe Rebo Beurang, Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzanul Ulum nembrakeun harepanana ka Presiden Joko Widodo sangkan ngadegkeun Kementerian Pesantren dina Kabinet Pamarentahanana kiwari. Samala dirina nandeskeun sayaga upama dirina kapeto jadi Menteri Pesantren. Masih cek UU eta kementerian teh kudu diadegkeun sangkan pesantren di Indonesia bisa leuwih maju deui. Dirina oge geus madung dengken eta hal jeung jalma nu dipikawanohna di Jakarta, boh tipa pada partai, boh tinon partai. Paling di istana minta kementerian pesantren. Ketiga. Kedua hal. Pertama ke link yang bukan non partai, yang kedua ke orang partai juga. Tapi bukan berarti harus saya. Tetapi yang penting siapa aja yang paham tentang pesantren. Jangan sampai orang ditunjuk tetapi bukan orang pesantren. Tapi kalau masalah orang gampang. Yang penting ada niat dulu Pak Presiden untuk membuat Kementerian Pesantren. Karena kalau tidak ada Kementerian Pesantren, kami ikut kemana coba? Masa kami masih di Kementerian Agama? Kemarin juga kan kami di Kementerian Agama. Seperti ini adanya. UU miharep jaga Presiden Joko Widodo ngalakonan reshuffle kabinet kucara mucunghukeun Kementerian Pesantren. Budi Hartati, Bandung TV.